Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipanggil Wasta Simkuring Tutun Nurul Karoja dari SDN Neglasari 01 Kecamatan Cileunyi. Terus nyuntunkan hiji pupuh hasil karya Simkuring. Dilujeng nyaksana. Barudak kudu daek ngaji kula sok Allah bagja dunya kudu ngelmu bagja akhirat ku ngaji bagja dunya tur akhirat jadi ahli nasawarga. Hirup kudu gaek ngaji ulah sok arolo bagja dunya kudu ngelmu bagja akhirat ku ngaji bagja dunya tur akhirat jadi ahli nasawarga. Lamun jalma daek ngaji jauh tina sifat bodoh rea batur loba turun baca lahir baca sama selamat dunia akhirat lamun jalma sifat bodoh rea batur loba turun bagja lahir bagja batin ade akhlak kasa hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.